Naon sababna? Sabab wala talzamu iraqatun damisanian li'annahu qad fa'alahu. Ngan peda sanajan eta anu kurban atawa kulawarga na ngadahar kana eta daging kurban ya. Masalah ngagantianana di dieu mah teu kudu mencit deui ya. Teu kudu mencit deui sabab tadi nagar kurban sedekeun poin utama tina kurban teh naon saur ti payun ngocorkeun getih mencit sato da mencit sato nama kumaha entos nah, maka dina masalah ngagantianana di dieu mah teu kedah mencit deui tapi kumaha ngagantianana ah gantian we daging anu di dahar daging anu dicanak lamun nyomotna teh 1 kilo bener-bener teuingnya setengah kilo nyomotna teh atawa sakeupeul maka eta anu kurban kudu neangan daging sakeupeul pikeun ngagantian daging anu di dahar cek urang mah ribetnya kieu-kieu wae tapi da hukum ya. Ngan saur kawal rojek ma warojihu alladhi naso alaihi safi'iyu annahu yakromu kimatahu saur kawal rojek ma eta jalma anu kurban ngagantianana teh kudu sahargaun sato kurban betul teh lamun teamah domba teh aya nama cenah di kilo keur hirupna ge nya. Lamun teh mah domba teh 3 juta nya atawa 4 juta. Ari nu didahar mah sakumaha euy? Tah paling ge satengah kilo daging domba sabaraha tuh? Baraha? 100.000 nya conto atawa 50.000. Kan lamun ningali daging nama gantian 50.000 beulikeun kana daging tuluy bikeun kabatur kana hakna. Ngan saur kaul rojeh mah digantianana teh kudu sahargaeun satona. Berarti jadi rugi dua kali nya eum. Mending kurban deui lamun kitu mah. Ngan aya kaul sejen wakila yalzamuhu mislul lahmi. Ngan saur kaul anu sejen mah ngagantianana teh saukuran daging. Berarti jika nu tadi nu dihilanya saukuran daging, lamun daging nanyanak 1 kilo berarti ngagantianana sakumaha? 1 kilo. Nyanak 2 kilo berarti ngagantianana 2 kilo. Ngan wakila aya deui kawal nu nyebatkeun yusariku bidzabihatin ukhra. Mencit deui mencit deui cek kikil mah ngagantianana teh aya nu sahargaeun sato kurban aya anu sahargaeun daging nu didahar aya anu kudu mencit deui naon bedana sahargaeun sato kurban jeung mencit deui mungkin wae nya harga sato kurban anu diheula keur murah berarti ngagantianana ge murah nya lamun teh mah pasaran domba teh 4 juta ngan domba nu tiheula mah hargana sabaraha euy ngan 1 juta satengah berarti ngagantian teh cukup 1 juta satengah ari kawal katilu yusariku bidabi hatin ukhra kudu mencit deui mungkin wae sato anu rek dipencit deui eta leuwih mahal bisa-bisa nepi ka 5 juta ya. Sabab keur waktuna naon keur waktuna kurban nya ayeuna tanggal 10 tuluy ngadahar sato ngadahar naon ngadahar daging sedengkeun ayeuna teh masih keneh waktu kurban tanggal 11 12 13 otomatis meuli domba dina waktu ieu dina waktu eta bakal leuwih mahal ngan ari keur naon keur anu ngarandapan mah pasti nyokot anu pangnaonna nu pangringana nya eta mana pangringana teh yalzamuhu mislul lahmi ngagantianana teh saukuran daging anu didahar teh eta dina masalah kurban wajib. Ayeuna salajengna dina kurban sunat berarti kurban sunatna kurban anu biasa terjadi di mana-mana nya kurban sunat
kumaha tak masalahna. Wa sunnatu ayakula minadohyatil masnunati indoha biha annapsihi. Kerjalma anu kurban sunat. Di orang madatar ayah anu kurban wajib menya. Kaya teing tengaku gitu kudu kurban wajib. Nah, lamun teamah ayah anu kurban sunat kerdirikna, maka eta teh sunat ngadahar eta daging kurban. Lamun kurbana keur dirina, contoh dina taun ayeuna, dina bulan haji ayeuna abdi teh kurban. Otomatis kurbana teh kumaha? Sunat, sabab teu naon? Teu nazar. Abdi kurban, maka abdi sunat ngadahar naon? Ngadahar daging kurban. Ngan sunat sote lamun kurbana keur saha? Keur abdi. Abdi kurban keur abdi. Abdi ngurbanan abdi kitu atuhnya. Abdi ngurbanan abdi nya. Abdi ngurbanan abdi hartos teh. Heeh. Tah maka abdi teh sunat ngadahar daging kurban. Sapumaha jadi payun nya. Tah. Bihilapi malau doha biha an goirihi. Ku perbeda lamun kurbana teh keur batur nya, maka eta mah teu sunat. Menang-menang wae ari ngadahar mah nya, ngan teu sunat. Sapertoskeun abdi ngurbanan pun biang, maka eta mah teu sunat ngadahar dagingna teh. Atawa di dieu mah dicontoan kamayitin bisartihi, atawa abdi ngurbanan mayit, contoh ngurbanan pun bapaknya. Tah eta mah tos teu aya kasunatan ngadahar daging kurban. Kumaha atuh teu aya kasunatan? Tadi dia kami ati-atina, atuh palaya juzu lahu al-aklu minha. Maka lamun ngurbanan batur mah sanajan abdi anu ngaluarkeun duitna keur meuli naon, keur meuli hewan kurban, maka abdi la yajuzu lahu al-aklu minha, ulah ngadaharnya. Ah rek ngadahar mah engke we tina babagian nya, lamun kabagian. Ulah ngadahar nyokot tina jatah samemeh dibagikeun. Saleresna mah nu dimaksud ulah ngadahar teh sanes berarti sama sakali ulah naon. Ulah ngadahar sote lamun teh mah samemeh naon samemeh dibagikeun da ari geus kabaturkeun tuluy urang kabagian deui mah contohna eta mah geus beda naon. Geus beda kasus, beda masalah da ngaranana ge eta mah urang posisina dibere. Ari dibere mah beda. Jadi sunat ngadahar daging kurban lamun urang nukur bana bari ngurbanan urang. Ngan lamun ngurbanan batur mah maka urang ulah ngadahar batur na mahrek nu hirup keneh atanapi geus maot.